Yeuh, sia dangukeun. Nah, ai sia loba-loba teuing kutu, ieu tempo kutu digugulutukan di dieu sok make sampo tara sia teh ai mandi teh, ieu jawab. Tara, da sia mah kala make sampo kalah make odol wae siana teu bisa ngabedakeun antara sampo jeung odol. Mun dikalieu pisan keuling buuk teh nya loba kutu sia mah. Nah, nya tuh, tuh, nya aduh aing geus meunang deui guriwirkeun Assalamualaikum ku Pak aing Ji. ieu. Euy, urang ka dieu biasa spoil boy. Anu karasep sareng ibu, aya naon nya itu nya? Pura-pura oh bukan ayeuna teh jadwalna bayar kreditan, ibu panci. Ulah sok kitu atuh da geus apal urang teh pan unggal perbogoy ka dieu. Aduh, atunya kumaha ieu teh salaki nganggur eueuh nu manggil euy jadi bangunan teh. Kumadi nya pokona mah urang mah teu hoyong nyaho nya dek nganggur dek henteu pokona mah hayang dibayar urang mah intina mah. Pek teu ciga keur nganyukna euy ka urang teh, kieu ye ayeuna mah Bu, pokona mah urang mah tidak mau tahu nya pek bayar pokona mah. Heh, ai sia teu ngadeuleu ka aing, aing mah ngan ibu rumah tangga nya. Teu Heh, apal teu bisa ngala duit, ye sapopoe urang mah ngurus anak, nyuci baju, nguah wadah sia teh. Nah, atuh tingali aing mengurus si ieu, sapopoe di mana aing duit. Pokona mah ieu, Bu. Maneh mah teu ngarasakeun sih lain awewe, aing mah teu nyaho nya rek masalah hirupna di dinya mah pek teh teuing kumadi nya we hirup si dinya rek susah rek naon pokona mah aing mah hayang dibayar, heueuh. Kumaha si nya we, pokona bayar. Kumaha sia we maneh rek kumaha ge ku aing paduli. Ai maneh ieu teu nyaho teu sieun diajab ku aloh ieu. Amun maneh ka manggih ka ibu rumah tangga nu pikawatireun ciga urang ciga kieu ngan ngurus anak, maneh sia doraka, sia nyaho jika ieu ibu kudu ciga keur ngutangna sumanget ari mah aya hese naha. Aing mah ieu kos kieu patut teh cik atuh Bu kudu lain lain urang doraka kudu ibu nu doraka nya ngutangnya lila pisan mayarna ari urang rek di mana boga duit atuh ai kos kitu pagawean mah cik atuh mikirkeun urang geus boga pamajikan yeuh ari maneh Bu rek nyerocos di mana wae. daharna teu urusan sia nah jadi ka urang yeuh urang mah nya dangukeun anak opat kabeh bisa dahar alhamdulillahnya. Ieu ngurusi ieu pangbandalna nu loba kutu ge urang mah diurus kana hutang Bisa-pisan naon eta mikir teh teh euy. nya ieu teh euy. Aduh teuing. Bayar teu atawa bere bayar cara kekerasan pek nya ku aing mah Bu. Urang mah ieu boga 2 bodyguard pek. Jaragoan duanana tingalikeun sia. Naon maksudna maneh hayang diriungkeun di dieu kitu jeung urang? Sok we Bu sia Padahal tempokeun. ulin lajik geulis di ditu cik boy-boyan lajik euy. Yeuh nya urang mah sebenarnya mah ibu-ibu teh teu Jengkel berdaya aing, nanaon. Aing mah peduli. Geus lieur pokona mah bayar atau urang turun tangan jeung bodyguard aing anu ku jaragoan aing ieu. heula Keun, sok kowe Ieu heula lah. Talangan si ieu mah ieu. Hei, Bu. Sia dek wani-wani ai sia boga bisa naon letoy pisan karek dicabok kitu ge euy. Mana eueuh nanaonan geuningan kala beungeut sangar bari hideung sia. Huh. Naon maneh sia melong maneheun sahaeun ayeuna sok ka dieu maju boga ka anak hareup buah lah. teh aing euy karieu hungkul. Bit sia. Di mana ieu euy? Ulin maneh maju ka hareup sia teh. Maneh euy. Maneh ka aing hadapi heula bos aing euy. Sia maju bos. Ke urang lingkungan di dieu euy. Oke. Ke urang lingkungan di dieu euy. Boga anak buah teh euy kala ngalunjak ka urang aing kala kudu urang aing heula nu maju na si urus sia heula lah. Ke heula ka dieu ku urang bukuna. Ka dieu cik bos. Hadapi bos urang lingkungan di dieu ke. Bos urang dihitung 5, 4. Aing bisa pae di dieu bos tenang bos da urang di tukang bos sok tenang bos da urang di tukang ku urang di bantuan bos sok sia euy bos sok lah urang di tukang bos tenang we bos sok lah urang di tukang sok sia hayang belah mana hayang ditarang hayang dihanap hayang di atawa hayang dina pipi maneh di mana milih sok anjir aing kabur sieun anjing mah anjir udah si udah kalau kabur si goblok aing sorangan ditinggalkeun ayeuna rek kumaha jeung aing